Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sateuacan abdi mulai najoman ieu nya. Abdi bade nyuhunkeun hampura heula ka sadayana nya. Bilih bisi abdi salah ngucapkeun lapaz atanapi salah dina hurup. Sing ageng-ageng hampura nya sadayana nya. Sabab maklum ari sifat jalma mah teu jauh tina salah jeung poho. Komo kana sifat model abdi mah gitu. Jauh we kana pibenereun teh nya. Hese gitu. Nu mentak abdi ge reuas ieu teh. Reuas kunaon? Dititah maca najuman alpiah ieu ya, alpiah. Bayangkeun 1000 bet. Model urang. Astagfirullah. Tong sariganing katalar nya ieu. Ieu ningali ya. Geus bebeleg bebeleg-began. Nya tulisan leutik, umur geus kolot, panon geus rada heueuh. Ieu teh metak hayang dimaklum weh kitu nya bilih bisi anu salah gitu. Sebab ieu nitah maca alpiah teh geus lila. Kalian semua teh tah tah maca alpiah, maca alpiah mang, maca alpiah mang. Teu ngarasanan. Mun bisa mah urang ti baheula ge. Mun bisa mah, ieu teu bisa mah kumaha. Mantak ieu mah abdi nyuhunkeun hampura nya, ayeuna mah urang diajar we babarengan nya, diajar ya. Lamun abdi salah bejaan gitu. Mun abdi bener nya alhamdulillah gitu. Ulah pati teuing dipuji lamun bener mah sebab eta mah kabeneran. Nya sih urang mulai ha. Urang nu maca lah ajen. Tarik napas heula ya. Soalnya ieu tulisan leutik pisan. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah ha khaira maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullaha fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahwiyah tuqaribul aqsa bilafzi munjaji wa tabsutul badala biwadi munjaji wa taqtadiri bighairi suti faiqatan alfi yatabni muti wa huwa bisabqin ha izun tafdila mustaujibun sana iyal jamila wallahu yaqdi bihi bati wa firali walahu fida rojatil akhirah kalamuna lafjun mufidun kastaqim wasmun wa filun su maharfunil kalima wahiduhu kalimatu wal qawlu am wa kilmatum biha kalamu qad yu'am bil jari wa tanwi wa nida wa al wa musnadin lil is mitamyizun haswal bi tapa'al tawatat wa yapali wa nuni akbilan nafilu yang jalisi wa humal harfu kahal wa fi wa lam fi'lun mudhari'un yali lam kaya syama wa ma biyal af'ali bitamiz wa mim bin nuni fi'lul am in amru fuhim wal amru illam ya kuli nuni mahal fihi huwa ismuna wusuh wa hayahal wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li syabahi minal hurufi mudni ka syabahil wad'i. fi asmajitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kani yabti anil fi'lin bila ta'asuri wa kaf tiqarin nusila wa mu'rabul asma ima qad salima min syabahil harfi ka'adin wa suma wa fi'lu amrin wa mudhiyin buniya wa a'rabu mudhari'an in ariya min nuni taukidin mubashiri wa min nuni inasika yaru aman futin. Atas ah sakitu we lieur eh. Aduh, tetempoan teh geus teu puguh. Malum geus kolotnya. Hampura ya. Moal bisa 1000 bet. Tong seri ganeng 1000 bet. 10 bet ge lieur. Aduh, sakitu we. Mungkin lah urang maca bareng-bareng ngeunah nya, maca nu kieu mah nya, sorangan masa kumaha geuning nya. Ai bareng-bareng maka urang salah ge pan kabawakeun batur. Jadi teu kacirian urang salah. Entos sakitu nya. Hatur nuhun nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.